Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Yugi Channel dan kita akan ngobrol dengan Bapak Burhanuddin. Anjay. Ayeuna kegiatan naon, Boy? Nyakit teh we. Kumaha deui atuh? Gawe acan asu. Asal masuk naon? Sana panuliang. Lain cenah heuh. Tila pernah naon? Mawa beko? Pernah selama 3 tahun. 3 tahun kanu beko. Terus Sampaikan ke akhirnya dawu hasilna. nah, Duitna beak tepugu. lain aya teh diajar kumaha mimitina? Nubruk teh. Ya henteu beda jeung kanu motor. Beda lah bawana mah. Si motor mah ngagunakeunna kiri kanan, spion. Spion. Mobil kan ningali kiri kanan kan spion. Ai beko mah kumaha hate jeung perasaan. Ngikuti Maksudnya? hate jeung perasaan. Ayeuna hate urang hayang lempeng, nya lempeng. Mun hate urang belok ya belok. Ngan kade. Aya meureun ieu tuasna taparantiatana kumaha? Gerakeunna. Jadi situasna anu kiri ieu jam muka, Muka naon? Muka ieu. muka rok awewe, muka baket, Oh, muka baket maksudnya. Kade ulah. terus Anu kanan jang nyuingkeun. Iya. Heeh, soal anu disebut nyuingkeun teh berarti belok. Ngabelokkeun muter. muterkeun. Muterkeun. Selama digawe kanu beko 3 tahun, loba lah pait peuheurna ngarang-ngarang jadi operator. Hujan gede, sieun ngagulutuk sieun longsor kan beko mah. Dibere panas poe. Siga mani, Siga pani kumaha? da kesang pinu. Oh, bener. Panas, da bekona eueuh ASEAN. Oh, da wah ti baheula ge. Can aya aya. nyiptakeun Geus aya ayeuna mah. Aya. Aya anu ayeuna mah PC 200 teh geus aya ASEAN. Seperti Kobelco, Komatsu, geus aya ASEAN. Aya nama. Ai ieu naon ngaranna teh? Lisensi dibere. Boro-boro. Oh, mana otodidak? Tadi dak nang mah Diajar di mana? diajar di pabrik di MAU. Oh, terus kumaha tuh? Tah urang teh hayang balik deui ka MAU tapi can meunang keneh ieu teh. Nah, Cenah urang na Bantangur. iya. Iya, naon ngaranna teh di MAU tira teh 3 tahun. 7 tahun. Heeh. Mau beko eta di mana wae? Jakarta, kawasan Surya Cipta, Karawang, Terus Bekasi, M2100, jeung Delta Mas. naon ieu naon? Nyeunan pabrik. Oh, ngeratakeun. Ente nyeunan pabrik, da ngerti rata. Nyeunan Terus? pabrik. Nah, make beko. Ari ngagali nyapir aku sagede-gede kitu deku pacul, dikira beres nah Oh, tuh. keur ieu keur paku bumi. Lain yang pelkep. Pernya di Pelkep pondasi Oh, jeung pondasian, jeung nyeun saluran cai, Saluran cai. gorong-gorong, terus nyeun jalan. Wah, pokona mah aya eta tira nyawa sabaraha? Sajab. ai urang mah lain lentalan. Oh, Lain lentalan PT teh mah langsung. Oh, jadi- Tenerna manehna langsung. Tener ieu MAU, Heeh. MAU. Jadi enong ngaranna teh lamun ieu teh meureunnan orang mana mah gawe we. Gawe urang mah. Gaji tira sabaraha tuh? Pertama asup kadinya gaji pangunggulna urang mah. Oh. Mata koban saliri ka urang ting kumaha. Padahal da urang mah jelema goreng patut. Intina mah pan boga pangabisa meureun. Tah, teuing mun eta mah. Jadi si dunungan teh nilaina ka urang teh wah ieu budak lower. Halus pangabisana. Babari gancang bisa. Ke lower pan. Babaturan urang anu pertama asup kadinya trainingna teh selama 8 bulan. Urang mah ngan 1 minggu. Wah, 2 minggu langsung kita init mau beko gede ke Jakarta. Aduh, lieur urang eta teh bisa nanaon. aya teh diajar di sana mana? Ku dunungan di ditu ku ieu Pak Tedi Oh. anu ayeuna keur di Bekasi kada keluar ti MAU-na. Nah, Keluar di heula keneh oge. Oh, Dina jadi- Bekasi. ayeuna aing jelo atuh ka tadi. Ah, ting di mana Bekasi na teu apal urang mah. Ya, Lega Bekasi teh. jadi salila ieu teh non nyupiran teh padahal mah tuh mana iya nyobaan jadi boga lisensi pan bisa ka ditu ka dieu. Heeh, hari kahayang mah kitu. Aya teh Ari eueuh nu kawawuhan di jero mana hese. kawawa di jero teh gabung duit teh Tah, gitu. eta intina mah. Lain eta pan si Arin kan alat berat lain ngiru atuh. Ah, hese. Nah, Mineng hese mah. walaupun eta adi sorangan oge. Ngabela keneh ka batur Ah, itu teh. daripada ka lanceuk sorangan mah.
lain ngabere ka batur mana na lower. Lamun teu lower memberen pugu. Lain tah. Aya tah non kenah aya pagawean aya pagawean naon atuh? Ayeuna Heh. ayeuna mah kieu we cicing jeung cicing. Moto. Moe tongo. Heeh, moe tongong, da kumaha deui atuh. Asa lain ngajar. Ngajar naon? Ngajar entul. Dah, da lain toge. Ya poho ngopi. Ngopi ada lain puasa. Heeh. Lain aya. Ah, puasa oge urang sok ngopi. Berarti kemarin tetep puasa. Alhamdulillah. Tamat henteu. Bulan mah. Heeh, bulan mah. Lebaran milu. Sahur milu, sahur. Aduh, geus moal aya. Lain aya Sok neangan jelema nu kos urang. Mun aya ku urang dibere hadiah. Tah, asal bener kos urang. Waduh. Sia unggul. Aduh, aing geus barupa wae. Lain. Serius satu-satu. Iya, naon ngarana teh? Anu Serius-serius teuing. Oh, bener, bisa lieur. Tah, bisi lieur. Kade omat ulah serius-serius teuing hirup di dunya mah. Kudu loba heureuy. Ben serius jeung ngadadak eueuh. Tah, eta contona baheula ka rame ben serius. Aya nopan eueuh. Kebatang serius, Sudah Pak. serius teuing. Aya hobi kana naon hobi? Ayeuna teh hobi teh keur kahiji mengbal. Mengbal. Oh, Lapang eta gede mah apa resep. Dua-duana dek futsal oge futsal. Oh. Futsal resep, lapang gede payu. Oh. Ngan? Ngan kitu teh we, nu kumaha nya ari batur mah euy ara rasup ka liga ka timnas ari urang na kieu. Laki kumaha? Syukur heueuh, syukur kumaha nya. Kapan umur? Waduh. Ah, ari pangabisa mah teh kudu dina umur. Lain eta mengbal pang ieu-ieuna ngomen non? Pang heulah kayekeun na pikiranna ieu di mana tah? Anu momen paling indah mah keur mengbal mah di daerah Tasik. Naon? Di daerah Tasik urang mengbal ti heula teh ka daerah Tasik teh khususna ka daerah Karangnunggal. Anu dekat Pamijahan teh ya, Karangnunggal. Terus Dasar orang kota init ka kampung. Ari ku itu teh ku tuan rumah teh disangakeun liwet. Jeung kalapa. Bak. Heeh, dasar orang kota. Orang kota kos Nah, kumaha nya orang kota empat ka kampung teh. kota kan sawah. Segala gratis teh ya, pangan dahareun. Habak-habak we dalalahar. Kan kalapa kan bubuahan. Pas lagu prak na mengbal, anu hiji ngagoler tengah lapang, anu hiji Kalikiban. Heeh, kalikiban. Nya urang jadi hayang seuri aya, narapsu aya. Nah, Nafsuna aing capek sorangan lompatan ka ditu ka dieu. aya tah paling ngagawangan mana? Hari urang mah welcome double, Oh, gawangan segala oke, bisa. segala bisa urang mah. Gawangan oke. Jadi penyerang oke. Ngan teh jadi gelandangan. Nah, Ada embung. Jadi gelandang masih kena mampu dahar sorangan. waduh, lain gelandangan eta gelandangan. Oh, eta gelandangan serang teh ya. Gelandangan serang. Lain ai Gelang rokok heula euy. sok. Udah lain di pom bensin. Bang ngabledu gowo gas. Kalem. Lain salila ieu naon ngaranna teh? Mengbal. Pernah teh cedera? Tah. Geus genep bulan can cager-cager. Nah, kunaon? Urat teh kacepet. Atuh tinggal di ieu kan apa nyepetna? Heeh, potong di jero panyepetna di muka teh. Geus di ieu kan. Bawa ka tukang. Geus ka tukang elas. Elas karbit. Kelas karbit kumaha da sia teh cepet. Hese. Nah, Hese geus teu bisa. Kudu dioperasi kecil. oh, Kudu dioperasi kecil. Tapi lompat mah masih kena wanieun. Wanieun kene lompat mah. banyak padahal di dunia YouTube geuningan nu tukang mencet teh gitu. Ah, embung loba ngabarau bodoh eta mah. Lamun geus tingali kieu mah langsung pugu urangna. Anas nih ditingali ti nu YouTube pas datang ka ditu maaf ditutup karena disegel kumaha sok. Kan bingung jauh-jauh init ka ditu. Kasus penipuan lo banyak. Benar. Ayeuna mah ulah percaya teuing ka nu YouTube. Kau mau kasih Yusuf. Goblok. Poho. Heeh, kan Yusuf channel Yusuf. Ayeuna mah geus teu zaman YouTube. Iya. Naon YouTube. Budak sabaraha budak? Alhamdulillah budak karek aya 3. Karek 3. Heeh, karek 3. Karek namaan deui? Ada kelamahan deui mun aya mah. Aya. Budak mah keren. Kakak kok keren kudu aya.
Kamera ya. Ada hapusnya kayak. Hapus stop kayak. Nah, kajen. Oh. Nah, dihapus. Habis sih. Cara nyarahun kuku kabeh. Wajikan aing kabeh nyarahun. Aduh, siapa boga majikan sabar hiji. Alhamdulillah karek 4. Wah, orang mana wae. Anu hiji di Bojong Salam, anu hiji di Paramon, anu hiji di ditu di Nagreg. Kabiayaan teh. Alhamdulillah encan ye. Batak sok atuh. Anu hiji di jauh di Cibatu, Batu. Garut, Oh. Cibatu. Can ngalongok urang ka ditu. Nah, Can aya duitna, lain apa lain teh? Mana boga pamajikan? nyararapaleun kabeh ge. Wah, Dari urang mah bubrak jelemana, udah narima urang heung teu kajeun peduli urang mah. oh. Asli eta teh boga opat. Asli nah. Urang boga ieu urang. Sunat Rasul. Tah, boga ieu urang. Lain boga alo. Hanya sarua boga. Lain aya ieu. Don marabana kumaha eta teh? Ya maraban tinggal maraban. Keur aya Aya heeh. Ngan eueuh mah bere ut badag ge. Lain eta. Kumaha mimitina bisa ieu gini kan? Boga pamajikan ka opat. Heeh, tadina urang teh tinu eta tah ningan tinu dunia maya teh. Urang nyeun status kitu karari jadi balalaper eta awewe kumaha. Wah, Babarian zaman ayeuna mah awewena balalaper. ujug-ujug jadi ya. Kan urang mah resepna ka awewena ka geus alumuran. Oh, ai kawin naon kumaha tuh? Kawin gacelek teh ya. Kawin sirih. Oh. Kawin Kawin gacek gaya. Jadi anu geus ararumuran umur sabaraha we? Nya sekitar umur 35 ka luhur. Oh, Urang meresep mah 35 sampaikan ka umur 45. anu 50 mencan. Can ngajaran. Nya lamun aya mah hayang we. Juga ada tu pangi. Ini waduh. Lamun Yuni Sarah mah mending Yuni Sarah mah. Justru mending kana jeung nini di kodok utangna aya duitan. Oh, bener. Coba jeung budak murah mah di kodok utangna we duitan. Kakak ngagaplok nu aya. Aduh. Lain aya tanah naon ngaranna teh? Naonna? Heuh, kamari lebaran. Kumaha tuh? Aduh, lieur eta kamari lebaran. Jol ieu nelpon beureun jol itu. Jol ieu ngawe kieu, jol ieu kieu. Ah, pokona mah HP dipikeun ka di pebeutkeun tah saking kulieurna urang. Anu ieu hayang heling, naon heling. Lieur teh. Heling. Aduh. Zaman kiwari heling mending kana ka sawah heling mah. Pugu-pugu mah macet. Mopok ya. Aduh, Naon heling, babaturan oge geus 5 poe can balik-balik. teuing jadi majid. Teuing dah. Oh kabarna deui. Ada rindit pada ke pantai bari parinu geuning ngarompol di dinya nya. Wah. Ngompol di dinya, ngarojai di dinya. Ningali di pangandaran eta jelema ngagimbungna siga sireum, kararange. Anu teu ngararanong, anu geus malagar. Can di pintu gerbangna ku macet. Aduh, janji 2 poe jadi 4 poe eta di pangandaran. Lain rek naonan ka parangan. Heeh, justru eta urang teu ngarti. Oh. Nanaonan jeung ngarah naon gitu. Kalieur-lieur kabeak-beak duit. Lain kene ngajedog di imah pugu-pugu. Sok ayeuna rata-rata aya arindit ka caina di mana ori carai gitu. Apan halodo pasti eueuh. Hayang ngasaan cai asin, babarit itu tinggal nguyahan nah. Biasa na kopi nya. Uyahan. Nguyahan sarua. Bayangkeun cai laut. Heeh, bener. Lain yang eta pamajikan kuat ka opat. Nah, beda kumaha, beda rasana atau beda kumaha? Tinu hiji-hijina teh beda rasana. Beda nafsuna bener. Heeh, nafsuna aya nu gede anu lemah. Oh. Tergantung kumaha situasi jeung kondisi urang. Lain eta pamajikan kolot henteu ieu. Teu kumaha gitu. Ya henteu, da secara ngeueun. Lain ngamuk teh. Yang pertama mah ngamuk. Urang sampaikeun ka adeg di Banjur ku cek panas. Wah, Heeh. jadi kumaha tuh? Nya ku urang dijelaskeun kabeh. Datang ka imah. Terus Anu ieu datang naruntut teh datangna teh ari ka hayang masuk kabehanana brang kabeh datang bareng. sekalian bayan. Heeh, ngarak sekalian gitu, perang-perang di imah. Rame sidana mah. Aya ta, leuh kolot apa leuh? Apaleun? Terus kumaha tuh? Gogodeg kolot oge. Wah, Ngomong kieu ka urang, maneh boga naon bisa menangkeun we opat.
pamajikan bisa opat. Mana boga naon gogodeng. Boga HP gitu. Urang mah teu boga naon, urang mah boga perasaan jeung hate. HP ongkoh cik urang teh. Dalam mode HP mah da meunang. Alamun kekuatan Lamun kekuatan kan aya mode poek. Oh bener. Wifi. Jangan kituan oge. Ngan ripuh di bare mode poek mah. Teu bisa boga gambar. Ayeuna aya pepotongan nguploadkeun jeung nu anyar ku aing kalau ka di lopean. Pan goblok kita. Aduh. Aing mah lain da padahal menjadi statusnya teu geus rupa-rupa wae. Aduh. Aing mah. Urang mah hayang seri mata eta aya awewe nyeun status. Ngomong teh kieu. Ya Allah, nyeun statusna teh. Wios abdi mah dipasihan miskin oge, anu penting ngebahagia. Ari ku urang teh di komen, amin, mudah-mudahan we teu miskin. Urang teh. Terus kumaha tuh? Eta ka urang nyarekan. No cenah ngomen teh kitu. Salah urang naon urang. Didinya nu nyeun statusna kitu cek urang diaminkeun. Bener. Salah cenah. Atuh cenah ngomenna tong kitu atuh cenah. Aya geus kumaha cek urang teh. Cenah salah didinya kan ulah kitu we atuh cenah jeung diaminkeun sakala da ieu masih kalau status. Nya geus ulah nyeun status kitu atuh. Cek urang banyak ngadoana cing benernya. Ngadoana sok cing bener siga nu teu dipapagahan we ku indung bapana we. Lamun ya Allah, mudah-mudahan abdi teh naon cepat beunghar. Tah, mun kitu mah rada kaharti. Ieu mah dinu status Facebook na teh. Ya Allah, wios abdi miskin oge, nu penting mah cenah bahagia sareng sehat. Nah ku urang diaminkeun. Amin. Cuk urang teh. Amin, nya mudah-mudahan. Heeh, mudah-mudahan we atuh cing miskin saterasna. Kalau ka ngadat ka urang. Lain eta salila di dunia maya mana naon wae eta anu rame gitu. Anu rame mah aya di grup. Heeh. Di grup sabelah eta rame eta. Lamun urang eueuh sapoe teh sok loba nu nanyakeun. Nah, apa dah naon? Heeh, cenah si A eta ka mana, si A eta ka mana cenah. Si A eta mah sepi grup deh cenah teu rame. Heeh. Ari ku urang pas di nyeun status urang, hampura cik urang teh HP-na teh kunclung cenah teh. Jadi kakak ayeuna cenah teh bener deui yeuh cenah teh. Kamari teh asa pernah ningali cik urang teh aya nu nanyakeun abdi cenah teh. Saha ieu jelmina cobi teh. Tanya, jol ieu anu ngomen cenah abi cenah jol ieu abi cenah. Dek naon nanyakeun wae cik urang teh da urang marasaan teu boga hutang ka maneh urang. Terus kok? Cenah-cenah kitu cenah eueuh di dinya mah cenah teu rame. Da urang mah tetep ganyol cik urang teh. Banyol lain ganyol waduh. Banyol. Nah cenah ganyol heueuh sapeureuy. Cenah lain ganyol atuh cenah. Naon banyol tah eta teh cik urang teh. Karena dunia geus teu balik cik urang teh. Ulah serius teuing kade cik urang. Lobang serius lobang syarat. Bener teh. Apaan teh cik urang teh anu di palalasan ngagaloler eta cik urang teh. Eta teh akibat naon? Akibat ku serius teuing cik urang teh. Anu ngagaloler di pasar cenah. Cik urang sok buka rimba, make kolor jadi baru ligir. Eta teh akibat naon? Ku serius teuing. Hirup mah bawa simpel we, bawa happy. Buktina mana gedinya? Coba ngebodor mah buka pamajikan opatnya. Ada orang kena mandi mah. Teuing can aya niat Bisa ada kena mandi. Aya teh orang ieu, orang-orang nu Jakarta orang ieu. Aduh eta encan tah. Oke. Teuing daekeun teh mah. Heeh nya eta teh. Ada bingung urang oge teuing daekeun ka urang teuing moal eta. Ningali waragadna ge. Da urang mah kasep ku kamera jahat. Oh bener. Can perlu ningali aslina kieu teuing lalumpatan mun baralik deui. Aduh, aing euy. Aing sudah aing gimana teh boga pamajikan opat. Pan urang boga ieu tah. Oh, hate. Aya teh ayeuna tuh pagawean naon? Ieu we korek-korek cok. Heeh, korek-korek cok. Cenah rek ka Jakarta rek ka mana? Are ka Cengkareng. Rek naon? Dek ka gembel di ditu. Aduh, lain eta osok morotanan abi kan Tara urang. Oh, miskin namanya kayaknya. Teu wani urang mah ka awewe putra penta. Teu wani urang mah. Mending kene awewe nu minta ka urang. Ari aya ku urang dibere ari nya wayana urang. Gitu urang mah sifatna jelema boga sosis unggulnya. Tah eta sosis. Iya, naon ngaran teh? Cita-cita keur ka hareup. Cita-cita urang ka hareupna poek euy. Cacang. Pangan dia geus kurang kumaha panon poe caangna atuh. Heeh, ayeuna caang teh tangke mas kedeung di hujan ieu teh. Lain baheula ya. Ai keur ieu naon ngaran teh?
pernah ngomong munding geuningan. Pernah urang pengalaman urang baheula eta. Eta naon ngomong munding ka mana wae? Daerah dieu we di dieu. Oh. Tarakan jauh. Pernah kajejak ku munding? Tong borok kajejak dibebeut di luhur lagi pernah keur numpak. Nah, Muning aya nu ngasupan gaang ceulina. Untuk asup ke jero ge gaang eta. wah, Keburu kapanggih ku urang. Goblok jelema teh. kuat. Aing tibebeut kan galang ieu. Cangkeng untung remuk. Lain eta munding kan geuningan heueuh, naon ngaranna teh? Di mandian. Oh, di mandian ku urang ge modal isangan. Waduh. Dahar huapan. Aya teh geus kogo ngawapan munding mah tinggal ngaburkeun nu ka makanan kayak di nya itu. Lain aya ieu geuningan naon? Panabah mah nya baheula ngaun meri, ngaun munding. Mana ge lo pernah? Can pernah eta mah, can kaalaman ku urang. Oh, Urang sama masih kene umur apa? Masih ngora kene urang mah. Oh, berarti generasi penerus main sama mah nya. Heeh, da urang masih kene 17 plus atuh. Oh, 17 plus. Lain 18 ke atas. Lain 17 plus. Oh. Mata dinu tongong ge nomor 2 hiji plus we. Oh. Lain balik deui ka nu Mengbah eta. Mengbah naon ngaranna? Ngesoker jadi hobi atau Ya eta mah hobi ari baheula mah cita-cita mah yang asup ka timnas urang teh. heeh. Yang asup ka timnas. Hah? Nganu ku salah gaul teh ya. Ku salah pergaulan. Daerah kat asup ka timnas ai gaul ngan soker jeung sok bodoh. Tah eta urang teh kadungna mah bener kadungna mah ayeuna. Heeh. Mata omat gaul jeung anu bener. Heeh. Ulah anu sahari taeun. Ai sekolah nu pikeun ka SMA? Urang sekolah? S3 lo. S3 lu. Rasaan mah urang sekolah sampeikeun ka S1. SD we unggul. SD di mana? TKG tamat. Ya bagus rupa we aing aduh. Lain heueuh nyatanya. Oh iya hirup mah hiji ulah bahasa susah. Ulah bahasa risting. Ada eueun susah sebenarnya mah. Eueuh emang tah susah mah. Ya, hirup mah pang santai-santaina. Hirup mah kudu dibawa happy. Sanajan urang lempang ti Tajong bari bolesek ketihan war-waran ge happy we seuri. Nu gelo nu gitu. Tah coba disebut kitu batur. Tapi sadira disebut nu gelo bener daya. Sok Bandungan kudu di. Naon? Nu gelo mah disebut nu gelo dahar di mana wae, sare di mana wae anu galbeug alam dunia mah eta jiga emang eta pangbeungharna eta mah. Teu loba pikiranna naon. Teu loba pikiran eta mah. Adu pangbeungharna. Pangbeungharna hirup di alam dunia eta jelema. Heeh, bener. Dek mandi dek henteu ge kumaha maneh nawe eta mah. Oh. Sare Arek ngadege ke musik, arek teu ngadege musik, joget we. Joget we. Contona nu di biasa di dinya teh geuningan. Joget we. Sia kai. Aduh. Nya terserah sakitu carita ti babahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silaturahmi.